ila muallifi hadal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Sameme nafsil nulima puluh sifat iyalah hukum akal hukum adat. Sok sareng. Ngaran hukum natepkeun hiji perkara kana perkara nu sejen teu sulaya. Ngaran hukum natepkeun hiji perkara kana perkara nu sejen teu sulaya. Tawangeuweuhkeun perkara tinu sejen saperti ngeuweuhkeun anyar ti Pangeran. Tawangeuweuhkeun perkara saperti ngeuweuhkeun anyar ti Pangeran. Ngaran akal cahya lemes ti Pangeran kanu nagrak kanu samar kahartieun. Ngaran akal cahya lemes ti Pangeran kanu nagrak kanu samar kahartieun. Ari akal kabagina kana tilu tabi'i goriji rohani katilu. Ari akal kabagina kana tilu tabi'i goriji rohani katilu. Akal tabi'i akalna sasatoan nu teu bisa nganyahokeun ka Pangeran. Akal tabi'i akalna sasatoan nu teu bisa nganyahokeun ka Pangeran. Akal goriji ayana di manusa nu bisa nyaho sifatna nu kawasa. Akal goriji ayana di manusa nu bisa nyaho sifatna nu kawasa. Ari akal ruhani mah henteu salah nu nyaksi af'al asma sifat dat Allah. Ari akal rohani mah henteu
al asma hukum akal netepkeun perkara sejen tawangeukeun perkara tinu sejen hukum akal sarta lain pangaturan Gusti Allah sarta lain lantaran luang pamanggi sarta lain pangaturan Gusti Allah sarta cara netepkeun ayana nu dijieun kana pasti ayana nu boga jieun samemeh nafsil nu 50 sifat ieu heula hukum akal hukum adat samemeh urang ngabahas anu 50 sifat tah ayeuna urang nganyahokeun masalah hukum heula sabab lamun teu apal hukum moal bisa paham engke kana ilmu aqaid sabab ilmu aqaid teh hukum sebenarnya nganu dibahas di dia hukum akal jeung hukum adat nu ta'alluq jeung ilmu aqaid teh hukum akal jeung hukum adat ari sarama geus buku marentahkeun kana yen kudu ma'rifat ka Allah. Nah, ayeuna nu ta'alluq jeung hukum akal dibahas, tapi hukum adat ge kudu paham. Nah, ayeuna ngaran hukum netepkeun hiji perkara kana perkara nu sejen teu sulaya. Tawa ngeuweuhkeun perkara ti nu sejen saperti ngeuweuhkeun anyar ti pangeran. Eta hukum teh netepkeun perkara kana perkara sejen, hiji perkara ditetepkeun dina perkara sejen. Atawa ngeuweuhkeun hiji perkara tina perkara sejen eta hukum ngaranna saperti Allah ditetepkeun kudrat ta eta netepkeun kudrat ti Allah teh hukum ngaranna atawa ngeuweuhkeun anyar ti Allah mustahil Allah anyar ta ngaluarkeun anyar ti Allah teh eta hukum jadi hukum mah netepkeun hiji perkara kana perkara sejen atawa ngeuweuhkeun hiji perkara tina perkara sejen eta hukum. Nganu dibahas hukum akal heula. Sabab anu ta'alluq jeung ma'rifat teh akal heula. Sehingga dalil oge dina ma'rifat teh nu dipangheulana dipaham hukum akal. Itu nu pangheulana dipaham teh ku urang hukum akal. Malah dalil ge dalilna dalil akli teu waka dalil nakli ngadalilan sifat ti Allah ge teu waka dalil nakli dalil akli heula naon sebabna lamun can ruksak akidah zaigohna perang jeung akalna maka moal percaya ka Allah naoge ayeuna netepkeun hukum di Allah make dalil Quran jeung hadis ka Allah ge can iman mal percaya kana Al-Qur'an jeung kana Al-Hadis nu matak akal heula nu digunakeun jadi perang antara akal jeung nafsu akidah jaigoh akidah nu sasar timbul tina nafsu
Ari akidah nu bener timbul tina akal. Perang akal jeung nafsu geus eleh nafsu, akal nu meunang kakara make dalil nakli jeung dalil akli. Jalma can apal Allah diberi Al-Qur'an mau percaya. Aqimus shalah wa atuz zakat. Ceuk Allah sia kudu salat, kudu zakat. Ceuk anu ngadengena anu can nyaho Allah. Nah, anu urusanana aing jeung parentah Allah ka Allah ge teu nyaho Mata loba nu apal dalil nakli tapi tara salat. Aqimus shalah apa? Jadi belajar ilmu agama teh lain jangjina Al-Qur'an jeung hadis. Kudu sina nyahoan heula ka Allah. Geus nyaho ka Allah, engke bakal make kana Quran jeung hadis. Sabab Al-Qur'an dawuhan Allah, hadis dawuhan Rasul. Kitu pan. Ari Rasul jeung Allah sapake teu bisa hiji-hiji. Aing iman ari ka Rasul hungkul, ka Allah mah batal iman ka Rasul, mun teu iman ka Allah, batal iman ka Allah, lamun teu iman ka Rasul. Kitu. Mentak dalil akli heula di dieu. Tah samemeh urang nerangkeun hukum akal kudu nyaho heula akal. Akal teh da rea pan. Aya akal tabii, aya akal goriji, aya akal rohani. Maka cek di dieu akal kabagi tilu, tabii, goriji, rohani. Diringkeskeun ieu teh. Lamun rek di istifsar mah soor akal perbedaan akal. Kabagi tilu wae nama akal tabii akalna sasatoan nu teu bisa nganyahokeun ka pangeran eta akal tabii. Akal sato muni sapi hayam bogan akal teh ngan akal tabii. Akal tabiat matak lamun hayam diparapan isuk-isuk hareupeun imah, lamun hayang nyatu eta hayam datang ka hareupeun imah. Da biasana aing sampai nu marhaban lamun ka hareupeun imah. Nah, gitu. Eta akal tabii. Ngan eta akal tabii teu bisa nyaho ka Allah. Kadua akal goriji, ingali. Akal goriji mah akal anu aya di manusia nu nyaho kana sifatna nu kawasa. Tanu nganyahokeun sifat-sifat Allah teh eta teh akal goriji. Akal goriji akal nu sampurna. Naon? Hate. Itu. Eta akal goriji. Tapi semet nyaho hungkul mau bisa tajalli akal goriji. Katilu akal rohani. Tah, ieu anu nyaksi afal asma jeung sifat jeung dat. Nah, nu bisa tajalli kana afal Allah, sifat Allah dat Allah mah akal rohani. Nah, jadi akal rohani apalagi tajalli ka Allah, akal goriji apalagi nganyahokeun Allah, akal tabii, akal sato nu teu bisa nyaho Allah. Matak jalma lamun teu kenal Allah, sato unggul. Teu kasih jalma. Dari jalma mah kudu nyaho Allah. Ngan lamun arek di papaya aya akal tabii, aya akal natiko, aya akal goriji, aya akal rohani. Akal natiko itu kasebut otak akal natiko. Itu otak teh akal natiko ieu teh moal bisa nganyahokeun Allah. Mata ari ilmu makrifat mah lain ilmu tatalaran. Lain. Beda jeung ilmu alat, ilmu fikih, ilmu tatalaran eta mah kudu ditalar, kudu diapalkeun. Ieu mah lain ilmu tatalaran. Ilmu daukiyah, ilmu makrifat itu lain ku otak. Lamun ngaji ilmu makrifat ku otak moal nyaho Allah salawasna ge salah ngagunakeun akal. Ieu otak mah pikeun nganyahokeun nu aya di dunia di dieu ngurus dunia. Akal tabii, akal sato, akal natiko, akal kekuatan akal jasmaniah manusia pikeun ngurus dunia di dieu. Tah nu matak lamun jalma akal natikona pinter, dunyana beres urusanana. Lamun belet akal natikona dagang ge rugi wae sebab meuli 100 dijual 50. Teu apaleun leuwih pan. Akal tabii mah moal bisa ngitung.
sok sapi titangeusian 8/8 bisaeun mah. Wah, jalma nu bisa 8/8 16 tah eta akalna tiko eta. Tak akal nu dipake nganyahokeun 8/8 teh moal bisa dipake nganyahokeun Allah mah. Matak aya profesor nu teh nyahokeun Allah dari profesor mah ku otak, ilmu akalna tiko. Profesor sakumaha pinterna oge. Ilmu-ilmu dunia mah akalna tiko, ilmu vulkanologi, ilmu teknologi, ilmu akalna tiko eta mah. Matak aya nu pinter dina ilmu teknologi tapi ka Allah teh nyahokeun. Matak aya profesor nu teh nyahokeun Allah, aya dosen nu teh nyahokeun Allah aya. Da lain ku otak rek nyahokeun Allah mah. Tah nyahokeun Allah mah ku akal goriji. Akal goriji teh mana hate. Eta nu disebut akal kamanusiaan teh. Itu. Ari akal natiko mah akal jasmania. Aya hate urusanana. Aya akal rohani nu tajalli ka Allah. Akal goriji mau bisa tajalli ka Allah. Taroki jeung suluk. Tapi nan tarokina akal goriji mau nepi ngan nepi ka ufukil mubin. Akal goriji mah nepi ka ufukil mubin. Ti ufukil mubin ka ufukil a'la mah kudu ku akal rohani mau bisa. Nepi ka ufukil a'la ka rob-rob ka mustawan akal rohani hate moal bisaeun qalbu mah matak qalbu teh tah hate teh kabagi tilu qalbu ruhu sirru. Qalbu anu disebut tahrul qalbi alat pikeun nganyahokeun Allah, ruhu pikeun mukasafah ka alam malakut, sirru pikeun nyaksi kana afal Allah, sifat Allah, dat Allah. Maka hate manusia kabagi tilu itu qalbu, ruhu, sirru ibaratna gitu. Atawa basiroh, nur, sirin nur. Atawana dohrul qalbi, wastul qalbi, suaidaul qalbi. Bisa gitu. Ibaratna seueur kudu paham. Eta keneh. Lamun bil basiroti ta eta teh ku dohrul qalbi ningali. Tapi sakapeung waktu ku ulama sok dibasakeun bil basiroti nu maksudna bisirri ku sir. Maksudna sakapeung waktu nu matak ibarat-ibarat ahli hakikat urang kudu paham. Talaki, tawali, tadani kudu paham. Nu kumaha ngaran tadani, ngaran taroki kumaha, tawali kumaha. Itu kholwat, jalwat, taholi, tahali, tajalli. Kudu paham. Eta ibarat-ibarat ahli hakikat, ahli makrifat kau. Jadi akal teh cek di dia heula anan mah nganyahokeun ka bagi tilu, tabi'i, goriji, rohani. Tabi'i akal sato, tuluy goriji akal kamanusiaan, hate nu katiluna akal rohani nu bisa tajalli ka Allah. Kumari ngaran hukum akal. Tah hukum akal netepkeun perkara sejen tawa ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Akal di mana netepkeun hiji perkara eta hukum akal. Itu netepkeun kudrat di Allah akal. Cek akal urang, Allah teh kasifatan ku kudrat. Eta hukum akal. Allah teh mustahil kasifatan ku ajzu. Eta hukum akal keneh disebut. Hukum teh tilu, hukum syara, hukum akal, hukum adat. Di dia ya dina hukum akal sarta lain pangaturan Gusti Allah, sarta lain lantaran luang pamanggih. Maksudna lain hukum syara, lain hukum adat. Nyaeta hukum akal. Kabeh pengaturan Allah, namun lain pengaturan Allah. Geuning ieu dibasakeun sarta lain pengaturan Allah Gusti Allah. Hartina lain undang-undang Allah. Allah teu ngadamel undang-undang dina eta perkara. Tah kitu. Dina dahar aya undang-undang teh Allah. Undang-undang nama ngan ulah ngadahar nu haram, nu riba.
aya aturan Allah. Tapi lamun hek dina perhitungan daharna poe Senin maneh lamun teu dahar jeung daging hayam doraka. Aya teh ya. Oh jadi dahar eta lain aturan Allah. Allah teu ngatur di dinya. Poe Senin dahar arek jeung angeun kangkung sok. Arek jeung opor hayam pek, bener. Asal nu halal. Oh, gitu. Aya keterangan deui ti Allah. Ti sok. Sugan lamun maneh rumah tangga 2 tahun teu boga mobil sia doraka hukumna. Aya teh ya. Aya. Kahartina maksud lain pengaturan Gusti Allah teh Allah teu ngadamel undang-undang di dinya. Kumaha kemampuan ente we rek nyeun imah rek boga mobil rek teu jadi doraka, teu jadi doraka. Sarta lain lantaran luang pamangi, hartina lain hukum adat. Ari hukum adat mah pan luang pamangi, luang sasarina sasulayana eta hukum adat. Cek urang di mana sana adat jeung kertas tutung, tak ayana tutung cek hukum adat mah pasti ayana tutung cek hukum adat. Aya kertas adat jeung sana tapi teu tutung, kumaha cek hukum adat mustahil. Cek hukum adat, lamun cek hukum akal mah salah akidana. Sana adat jeung kertas aya tutung, aya kaharti, eueuh tutung kaharti, cek hukum akal mah. Tapi cek hukum adat mah kudu tutung, mun teu tutung aing teu ngarti cek hukum adat eta. Luang sasarina ngalain adat jeung sana tutung saobna. Suluh adat jeung sana tutung, kulit urang adat jeung sana tutung. Mata kulantaran unggal adat jeung sana tutung, di mana sana adat jeung kulit teh pasti tutung cek urang. Mun teu tutung teu kaharti. Jadi mustahil eta jalma diduruk teu tutung. Lamun mustahil cek hukum adat teu salah. Ngan lamun ngamustahilkeun cek hukum akal salah ngahukumanana. Salah ngahukuman mustahil teh. Kabeh makhluk ke mungkin wujud cek hukum akal. Itu beda jeung hukum adat. Lamun hukum akal pagedug jeung hukum adat nu di bawah mana sih? Hukum akal. Tinggalkan hukum adat. Pangkuatna hukum syara, kadua hukum akal, katilu hukum adat. Lamun pagedug jeung hukum syara, hukum adat, cokot hukum syara. Itu ngan adat teh dihormat ku syara teh sok dipake dasar hukum ku syara teh. Ngan lamun ya malamun kajadian pagedug ulanya ke hukum adat, cokot teh hukum syara. Nah gitu. Jadi tilu hukum teh, hukum syara, hukum akal, hukum adat. Cek hukum syara ngamaripatkeun sifat kudrat ti Allah wajib hukumna. Ngaran hukum syara wajib dipigawe diganjar, ditinggalkeun disiksa. Cek hukum akal Allah taala kasipatan ku kudrat wajib hukumna. Cek akal, cek syara wajib nekadkeun jalma mukallaf kana yen Allah kasipatan ku kudrat. Cek hukum akal tengartian akal lamun teu kudrat Allah. Tuh. Sabab aya ieu makhluk satu dijieunna lamun lain ku Allah ieu makhluk. Eta hukum akal. Allah taala mun teu kudrat teu kaharti. Lamun kudrat kaharti cek akal, mata wajib akli Allah kasipatan ku sifat kudrat. Itu jadi nu berjalan di dinya hukum akal. Ngan aya hukum adat. Adat mah luang sasarina sasulayana. Ngan hukum adat ke aya wajib, aya mustahil, aya wenang sarua. Anu wajib cek hukum adat. Seuneu adat jeung kertas aya tutung. Anu mustahil cek hukum adat. Seuneu adat jeung kertas eueuh tutung. Mustahil. Mustahil sia kaduruk teu tutung cek hukum adat. Anu wenang cek adat usaha beunghar wenang hukumna cek hukum adat. Pakir usaha teu beunghar cek hukum adat wenang.
hartina kahartieun hukum adat oge gitu. Pakir kahartieun sabab wenang ceuk hukum adat. Ari nu wenang ceuk Allah mah dina hukum akal mah wenang teh beda. Ayana jeung eueuna kaharti contohna mana makhluk Allah. Kabeh mungkinul wujud makhluk Allah. Di mana mungkin eta wenang hukumna. Tah kitu. Cara netepkeun ayana nu dijieun karena pasti ayana nu boga jieun. Nah, gitu hukum akal netepkeun ayana nu dijieun pasti ayana nu boga jieun. Pagawean tapak gawe aya piraku eueun gawena akal ngartieun teu. Jadi akal teh ngan ukur nepi ka mana? Nepi ka nganyahokeun aya nu nyieun alam. Alam ya aya. Teu bisa nganyahokeun Allah langsung ka alam teu. Ngan akal teu ngarti lamun aya tapak gawe eueun nu migawe. Akal teu ngarti. Jadi ieu makhluk aya nu boga gawe, aya nu migawe. Anapun nyaho akal yen Allah anu nyieun ieu makhluk mah eta mah asma tauqifiyah. Ngadagoan wahyu nu lungsur ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul man rabbus samawati wal ardi qulillah. Bejakeun ku anjeun Muhammad bisi anu nyakeun saha nyiptakeun langit jeung bumi ngaranna Allah. Dat nu ngaranna Allah nu nyiptakeun langit jeung bumi. Eta mah hasil wahyu eta mah. Lain ladang akal. Itu. Nah, lamun hayang tajalli kanu boga jieun ngagunakeun akalna akal rohani di dieu. Tah kitu tuluy pembagian akal. Aksamu hukmil aklila mahalah hiyal wujubu summal istihalah. Sareng aksamu hukmil aklila mahalah hiyal wujubu summal istihalah. Hukum akal tilu bagian tersalah, hiji wajib dua muhal tersalah. Hukum akal summal jawaju salisul aksami fafhamuni ta'laddatal afhami. Summal jawaju salisul aksami fafhamuni ta'laddatal afhami. Ari wenang hukum anu katiluna pek paraham sing nepi ka kahartina. Ari wenang hukum anu katiluna pek paraham sing nepi ka kahartina. Fal wajibul aqliyuma lam yakbali lil intifa fidatihi fabtahili. Aqliyuma lam yakbali lil intifa fidatihi pabtahi. Sakur barang anu tara narimana kana eueuh eta wajib
cek akalna sakur barang anu tara cara jirim misti menggon dina tempat anu kosong pikeun anjeunana nempat cara jirim misti menggon dina tempat anu kosong pikeun anjeunana wal mustahilu kullu ma lam yakbali fidatihis subuta didul awali wal mustahilu kullu ma lam yakbali fidatihis subuta didul awali ngaran mustahil etanu tara nampi kana aya lalawanan nu kahiji cara robah jeung cicing teh babarengan dina hiji jirim bari nu sajaman wa kullu amrin qabilin lil intifa walisuhbuti jaijun bila khofa lil intifa walisuhbuti jaijun bila khofa sakur barang anu kaharti eueuhna jeung ayana eta wenang ceuk akalna sakur barang anu kaharti eueuhna jeung ayana eta wenang ceuk akalna cara mungkin ayana rejeng eueuhna eta kaharti ku akal gorijina pembagian hukum akal. Hukum akal ayat 3 hiji wajib 2 mustahil katilu wenang. Ari wajib ceuk akal nu teu kaharti eueuhna ayana kaharti. Ari mustahil ceuk akal nu eueuhna kaharti ayana teu kaharti. Ari nu wenang ceuk akal aya jeung eueuh kaharti ku akal goriji. Tak kitu eta hukum akal. Ieu da tiang akal teh eta. Lamun jalma teu apal hukum akal teu boga akal. Ngaji ilmu makrifat, ngaji ilmu aqaid teu apal hukum akal, mah ngarti-ngarti nepi ka mana ge. Jadi kudu paham heula. Tinggal eta. Hukum akal 3 bagian teu salah. Hiji wajib, 2 muhal henteu salah. Sumal jawaz jusalisul aksami fafham munih ta'la datal afhami. Anu katiluna lah wenang ceuk akal paham mangka kudu maham anjeun munihta dibere anjeun ladatul afami
kana kaenakanana pirang-pirang paham. Nah, ieu pembagian hukum akal dirarukeun mah panjang. Diringkaskeun we aya nama wajib jeung akal ayana kaharti eueuhna teu kaharti. Eta wajib jeung akal. Ayana kaharti ku akal goriji eueuhna teu kaharti ku akal goriji eta wajib jeung akal. Mustahil jeung akal sabalikna wajib nu bieu. Eueuhna kaharti ayana teu kaharti eta mustahil jeung akal. Wenang cek akal aya jeung eueuh kaharti duanana teh eta wenang cek akal. Seperti mana contohna wajib akal teh wajib cek akal tetepna kudrat di Allah. Lamun Allah teu kudrat teu kaharti, Allah kudrat kaharti. Nah gitu. Mustahil cek akal seperti eueuhna kudrat di Allah. Ayana ajzu di Allah eta mustahil cek akal. Eueuhna ajzu kaharti ku akal, ayana ajzu di Allah teu kaharti ku akal. Eta mustahil akli. Kada ulah kadernya kudu apal 5 hukum akal ieu nu tilu. Ari wenang cek akal mah aya jeung eueuh kaharti. Lamun di kayaan di makhluk contohnya seperti mana? Jirim nempat dina anu henteu kosong. Teu kaharti. Jirim nempat dina perkara anu kosong eta kaharti. Gitu. Monya aya jirim bisa cicing dina tempat anu teu kosong, teu kaharti. Jadi jirim teh wajib cek akal ayana dina tempat nu kosong. Lamun teu kosong moal bisa nempat. Gitu. Jalma bisa asup kana ruangan anu pinuh nu padat, moal bisa. Mustahil cek akal. Seperti mana robah jeung cicing babarengan. Ari Ki Umar teh robah atawa cicing? Nya robah nya cicing. Kaharti ku akal teh? Moal ngartieun. Mustahil cek akal cicing jeung usik babarengan. Sabab lamun teu usik cicing, lamun teu cicing usik. Malah mah teu cicing teu usik teu kaharti. Ki Umar teh usik atau cicing? Usik henteu, cicing henteu. Naon atuh cisok? Maka artian akal. Itu contoh di makhluk maka. Pembagian dalil. Alungkeun mah dibaca belahnya serak kitu ripuh. Adi sadayana dalil aya 2, dalil ijmali tafsili nu kadua. Fardu ain nyahona dalil ijmali, dalil pondok jerona henteu kagali. Fardu kifayahnya dalil tafsili, dalil panjang jerona bisa kagali. Tina dalil ijmali sareng tafsili aya dalil akli sareng dalil nakli. Dalil nakli tina Quran jeung hadisna, dalil akli tina akal ngabuahna. Ieu pembagian dalil. Tos beres masalah hukum bieu. Ieu teh persiapan rek ngaji aqwaidul homsin. Itu langsung bisa Allah kesifatan ku sifat wujud. Ngamarpatkeun wujud henteu kudu apal heula hukum akal nu kumaha, hukum adat nu kumaha, hukum syara nu kumaha. Nah gitu. Geus beres bieu hukum akal. Gitu. Kari nyaritakeun hukum adat kayak pembagianna. Ayeuna mah dalil heula. Dicatet we di dinya, ngarah gampang kartina. Dalil ditilik tina segi maknana kabagi 2. Dalil ditingali tina segi makna dalil kabagi 2. Kahiji dalil ijmali, kadua dalil tafsili. Dalil ditingali tina segi maknana kabagi 2. Aya dalil ijmali, aya dalil tafsili. Dalil ijmali dalil nu deet kitu we geus. Dalil anu global, ijmali teh global garis gede. Deet telah cek perang.
Dalil tafsili dalil anu diwincik. Dalil tafsili dalil nu jero. Eta dalil tafsili. Dalil tafsili dalil nu jero kitu lah. Nganyahokeun dalil ijmali fardu ain. Nganyahokeun dalil ijmali fardu ain. Makrifat bari teu boga dalil cek Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi mah teu sah imana kufur keneh hukumna langgeng dan nerakana teu boga dalil. Cek Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi ngan cek jumhurul ulama nepi ka 5 ikhtilaf ulama di dieu. Cek nu katilu lamun makrifat teu boga dalil keur nu pinter sah iman bari doraka tapi ku teu boga dalilna. Lamun keur nu bodoh dihampura teu boga dalil bari sah iman. Kumaha ngukur pinter jeung bodoh? Ngukur pinter apa lieu bodoh mah. Nu nalar poho, moal nalar poho terus we. Kulantaran geus kolot aki-aki nalarna ieu mah elingna teh geus kolot pas nalar dalil poho deui dihampura eta mah. Atawa balas belat dia mah ngora keneh ngan belat dia mah jelema teh. Nalar alfiah ge 4 bet katalar kalima apal nu kalima nu 4 leungit. Tah eta dihampura nu belat kitu mah. Dihampura. Sah iman bari dihampura cek jumhurul ulama. Eta dalil ijmali, dalil nu deet. Mana dalil nu deet teh? Seperti kieu contohna. Allah aya ku urang ditekadkeun Allah aya karana dalilna ayana makhluk. Tah aya makhluk jadi dalil karena ayana Allah. Eta dalil deet. Nya teu katalar sakitu mah tuh. Kabina-bina teuing firak teu apa. Gitu. Tah gitu eta contoh dalil nu deet. Ari dalil nu jero seperti kumaha contohna nu panjang. Dalil sifat kidam. Nekatkeun yen dat Allah kasifatan ku sifat kidam. Naon dalilna? Lamun Allah teu kidam tangtu Allah anyar. Sedengkeun di mana Allah anyar tangtu butuh kanu nganyarkeun. Di mana Allah butuh kanu nganyarkeun timbul daur jeung tasalsul. Ayana tasalsul di Allah Ta'ala mustahil. Ayana daur di Allah Ta'ala mustahil. Ari tasalsul berante-rante Allah teh loba 1, 2, 3 ribuan jutaan Allah. Tasalsul ngaranna. Boro-boro jutaan Allah mah. Cek dina Al-Qur'an law kana fihi ma'alihatun illallah lapasadata. Lamun aya di pangeran selain ti Allah bumi ruksak. Enak bumi aya ieu eta hiji dalil bahwa Allah teh nunggal. Geuning aya basa ilahun fis sama ilahun fil ardi. Maknana eta mah muhitun bi jamil makhluqat. Lain pangeran dua di langit aya di bumi aya lain gitu. Pangeran di langit, pangeran di bumi. Ka ihatoh langit jeung bumi ku Allah. Itu. Boro-boro ari daur mah muter teh tilu pamana pangeran teh nu kahiji nya nu kadua nya nu katilu nya nu kahiji pira ku can aya geus bisa nyieun mustahil kejadian daur di Allah tasalsul mustahil. Lamun rek dipanjangkeun dalil make bahasa dalil istisna anu khilafiyah dalil make dalil anu berjalan dina kias istisna anu khilafiyah. Kumaha lalam yakun kidaman lakana wujuduhu badal adam. Walau kana wujuduhu badal adam lakana mungkinul wujud. Walau kana mungkinul wujud lakana hadisan. Walau kana hadisan lahtaja ila muhdisin. Walau ihtaja ila muhdisin lazima dawr awi tasalsul. Wa hadatali batilun walama batulatali batulul muqaddam. Walama batulul muqaddam sabatan akiduhu wa huwa ainul mudallal fa sabata Allah taala al-qidam. Ti sok sanggup katalar teh lah.
Oh eta mah jero teu sanggup mantang nganyokeunana fardu kifayah mun salemur anu bisaeun doraka kabeh eta mah wajib mesantrenkeun can budak cenah bisaeun dalil tafsili lamun aya anu bisaeun lunas teu jadi dosa ada dalil ari fardu kifayah mah cukup migawe sawarena teu doraka aya mayit maot mun teu disalatkeun doraka kabeh tapi anu nyalatkeun saurang cukup moal doraka sararea fardu kifayah ya kita tafsili gitu panjang tapi kudu diajar urang bisi ka imam ke dilumureun boga dalil tafsili engke dosa sararea ya dalil anu jero titik nepi kadinya ari dalil ditingali tina segi jalan panyokotanana kabagi dua tadi mah ditilik tina segi maknana dalil aya ijmali aya tafsili dalil ditilik tina segi jalan panyokotanana kabagi dua kahiji dalil akli kadua dalil nakli kahiji dalil akli kadua dalil nakli ari dalil nakli ari dalil akli nya eta dalil nu jalan panyokotanna akal jadi hasil dalil nu hasil tina akal dalil nu jalan panyokotanna nanti akal ari dalil nakli dalil nu menang nukil menang nyandak tina Quran jeung hadis eta dalil nakli disebut dalil Quran dalil al hadis eta dalil nakli menang mindahkeun menang nukil tina Quran jeung hadis eta masalah dalil hukmul adat wallahu a'lam